apakah boleh atau tidak orang yang sudah pikun jadi wali pernikahan anaknya? Sabangsa pikun ilang ingatan maka teu sah dijadikeun wali pada saat jaed jalma geus pikun rek ngawinkeun anakna atawa incuna. Sabangsa pikun cacat akalna edan tah keur sakalor tah keur cacat be akalna maka eta teu sah dijadikeun wali. Dicaritakeun dina kitab Kifayatul Ahyar dina Shahifah 50 wa'lam annal ikhtilalal aqli lihiramin aw khoblin aw aridin yamna'ul wilayata aidon wa yanquluha ilal abadi. Perlu dikanyaokeun sanyana jalma cacat akalna ku sebab geus pikun. Ari pikun eta lamun ceuk Abuya Daman teh mah pangarsa. Abuya Daman mah nyaritakeun patokan pikun teh usia 80 para sadaya. Di usia 80 katerus eta karena pikun cek Abuya Daman mah. Lamun kurang ti 80 tapi eta jalma akalna geus ieu geus rodang pikun eta mah lain pikun karena khirab kaganggu akalna. Kena tepun hukumna ge beda. Hukum hirab kaganggu akal jeung hukum hiram lain. Ke dina bab surat jeung sajabina ge. Lamun jalma cacat akal ku sebab hiram usia geus 80 leuwih pikun aw khoblin atawa otakna anu ieu anu kaganggu usia budak keneh can nyampekan 80 kakara ke 60 atau 70 geus mulai linglung tah pikun tah eta mah lain pikun hiram lain kaganggu akal aw arid atau kedatangan ku panyakit tah eta mah yamnaul wilayata teu beunang dijadikeun wali perkawinan. Kasa walina wayan kuluha ilal abad nu jadi walina naik atau pindah ka wali abad. Lamun bapakna wali akrob, lamun bapakna katerajang pikun atau katerajang penyakit anu kana otak hilang, eta pindah walina kana abad. Mun aya adikna adi nu dikawinkeun atau kakana anu ngawinkeun atau adina anu ngawinkeun geus mukalaf teh ulah ku bapana lantaran bapana hiram pikun. Lamun taya adina taya kakana aya ge anak adina nu kawin teh aya anak adina atau anak kakana nu kawin teh jalantaran kakak jeung adina geus taraya aya ge anak-anakna maka beunang ta intikal walina kadinya ka anak kakana atau ka anak adina. Lamun taya anak adina taya anak kakana jeung geus mararaot sadayana aya ge mamang ti bapana atau uwa ti bapana mangga uwa ti bapana atau mamang ti bapana jeung uwana geus paraleh aya ge anakna ka anakna kadinya itu wali abad. Ulah waka luncat ka wali hakim lamun abadna aya keneh susunan wali teh 7 para sadaya kitu. Bapa pakolot kemudian adi atau kakak anak adi atau anak kakak uwa anak uwa mamang anak uwa atau anak mamang itu susunan wali. Lamun geus eueuh nu eta kakara kana wali hakim atau muhakam selagi aya mah ulah kana hakim itu heula bae ke lamun geus aya tanu susunan 7 kakara kana hakim al sultanu waliyu man la waliyalah ari hakimah pemerintah mah piwalieun awewe anu geus pupug taya walian totalitas kakara kana hakim selagi anu 7 mah nu 7 heula sanajan rada lair abad gitu. Itulah bapak kolot adi awe nu dikawinkeun teh kakak gitu anak kakak atau anak adi atau umpang setara raya age uwana geus taya age mamang taya uwa jeung geus taya aya ge anak uwa taya aya anak mamang geus tidinya mah beak kabeh susunan anu 7 kakara kana hakim asultanu waliyu man la waliyalah ari ngaran hakim sultan tapi walieun awe anu totalitas teu boga wali.